Bismillahirrahmanirrahim. Babun yalhaku milu saha alwaladu anak bil mulainah ka anu dilian. Hadasana saha Yahya bin Bukair hadasana saha Malik qala itu Malik hadasani saha Nafi an Ibni Umar anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam itala'ana nyumpah lian Nabi baina rajuli antara hiji lalaki wa mraatihi jeung pamajikanana itu rajul fantapa tulingan napikeun itu rajul min waladihati anaka anakna itu walad ka anakna itu imro'ah fafaroko tulu papariko tuluy misah Nabi bainahuma antara rajul jeung mar'ah wa alhaqo wa ulhiko jeung milukeun wa ulhiko jeung milu sal waladu budak bil mar'ah ka indungna ka pamajikanana. Babu qaulil imam ariba mertelakeun imam Allahumma bayyin Allahumma nun Gusti bayyin muga maparinan kajelasan Gusti atawa ngajelaskeun Gusti. Hadasana sa Ismail qala Ismail hadasani sa Sulaiman bin Bilal an Yahya bin Sa'id qala itu Yahya akhbaruni sa Abdurrahman bin Qasim Ibnul Qasim anil Qasim bin Muhammad an Ibni Abbas annahu sanyana itu Ibnu Abbas eta qala Ibnu Abbas dukira dicaritakeun sal mutala inani dua anu silih lian inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala sa Asim bin Adi fi dzalika dina eta qaul atawa madkur qaulan kana obrolan suman soropa tuluy narima budal atawa balik itu Asim fata tuluy datang ka itu Asim sarajulun dijelalaki min qaumihi ti kaumna itu Asim fadzakara tuluy nyaritakeun itu rajul lahu ka itu Asim annahu sanyana itu rajul eta wajada manggihan rajul ma amraatihi sarta pamajikanana itu si rajul rajulan kahiji lalaki faqala sa Asim mabatulitu teu dicoba kami bihadal amri kalawan ieu urusan illa liqauli kajaba karena obrolan kami padahaba tuluy berangkat itu Asim bihi kalawan itu rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa akhbara tuluy ngabejakeun itu rajulun hu kana nabi billadzi kajalma tawa kalalaki wajada nu manggihan itu si rajulun alaihi ka itu ladzi imro'atahu ka pamajikanana rajulun wa kana sareng bukti naon saha dalika rajul eta lalaki eta musparron anu pias qalilul lahmi anu saeutik dagingna sabutus syari anu jocong buukna wa kana sareng bukti saladzi lalaki wujida anu dipanggihan itu ladzi ing dahlihi di sandingan pamajikanana itu rajulun eta adamun anu sawo matang anu coklat berarti nya khadlan anu lintuh kasirul lahmi anu loba dagingna ja'dan anu galing kototon anu kacida galingna atawa kototon anu kacida itu ja'dan faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma nun Gusti bayyin muga maparinan kajelasan Gusti fawadha'a tuluy ngalahirkeun itu mar'ah sabihan kalawan nyarupaan birojuli kalalaki alladzi anu dzukir dakaro anu nyaritakeun jalma hareup dakaro anu nyaritakeun sa zaujuha salakina itu imro'ah annahu sanyana itu rajulun wajada eta manggihan itu rajulun indah disandinganana itu imro'ah falana tuluy ngalian sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainahuma di antara itu rajul jeung mar'ah faqala sarajulun limni Abbas fil majlisi di majlis ya ari itu mar'ah eta allati anu qala anu ngadawuh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la rajamtu lamun ngaranjam kami ahadan ka hiji jalma bi ghairi bayyinatin kalawan teu make saksi la rajamtu tah yakin ngaranjam kami hadihi ka ieu imro'ah ceuk rajulun ka Ibnu Abbas faqala tuluy ngajawab sa Ibnu Abbas la lain kitu tilkam ro'ah ari itu awewe kana eta bukti itu imro'ah tadharu eta ngadhahirkeun itu imro'ah asu akana kagorengan fil islami dina Islam. Babun idza talaqa di mana-mana nalak jalma haka itu imro'ah salasan kalawan talak tilu sumata zawaja tuluy kawin itu imro'ah ba'dal iddah dina sabada beak iddah zaujan ka salaki goiruhun salianti itu jalma. Palam naon teh? Ya masa Falam yamassa tuluy henteu ngajima itu zaujan goer haka itu imro'ah. Hadasana sa Umar bin Ali hadasana sa Yahya hadasana sa Hisham qala Hisham hadasani sa Abi an Aisyah an Nabi sallallahu alaihi wasallam hadasana sa Utsman bin Abi Syaibah hadasana saha Abdah an Hisham an Abi Hisham an Aisyah radhiyallahu anha anna Rifa'ah al-Quradi
Tazawaja eta nikah itu Rifa'ah imro'atan ka hiji awewe summa talaqa tuluy nalak itu Rifa'ah ka itu imro'ah fatazawaja tuluy kawin itu imro'ah akhara ka anu sejen. Fata tuluy datang itu imro'ah an Nabi sallallahu alaihi wasallam fatakala tuluy nyaritakeun itu imro'ah lahu ka Nabi annahu sanyana itu akhor eta layati henteu ngajima itu akhor haka itu imro'ah wa annahu jeung sanyana kalakuan eta laisa henteu aya mau tetep sartana itu akhor naon illa misla hudbatin kajaba pantarna rarawis atawa tungtung baju atawa garis miring peluh. Faqala Nabi la teu halal itu Rifa'ah hatta tazuki sehingga yen tazuki mere ngasaan anjeun usaila tahu hatta taduki sehingga yen ngasaan anjeun usaila tahu kana madu leutikna itu akhor wa yazuko jeung ngasaan itu akhor usaila taki kana madu leutik anjeun. Babun walai jeung pirang-pirang awewe ya isna anu narima pegat itu lai minal mahidi tina haid minisaikum ti pirang-pirang awewe aranjeun kabeh ini retabtum lamun teh mamang-mang aranjeun kabeh qala samujahid illam ta'lamu lamun teu arapal aranjeun yahidna naha haid itu nisa aula tahidna atawa teu haid itu nisa walai jeung pirang-pirang awewe ko adna anu cicing itu lai anil haidi atawa nu diuk anil haidi tina haid walai jeung pirang-pirang awewe lam yahidna anu tara haid itu lati lai faidatuhuna mangka ari idahna itu lae eta salah satu asyurin tilu pirang-pirang bulan. Babun wa ulatul ahmal jeung ari pirang-pirang anu ngabogaan rereneuhan eta ajaluhunna ari mangsa idahna itu aul ulatuhul ahmal eta ayyadna yen ngalahirkeun itu ulatul ahmal hamlahunna kana reureunahanna ulatul ahmal. Hadasana Yahya bin Bukair hadasana Sales an Ja'far bin Rubai'ah an Abdurrahman bin Hurmuz al-A'raj. Qala itu Abdurrahman akhbaroni saha Abu Salamah bin Abdurrahman anna Zainab sanyana Zainab ibnatu Abi Salamah tegasna budak awena Abu Salamah akhbarat nyaritakeun itu Zainab hu ka itu Abu Salamah an ummi hati indungna itu Zainab. Ummu Salamah tegasna Ummu Salamah zaujin Nabi tegasna bojo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anamroatan kana sanyana hiji awewe min Aslam ti Bani Aslam yuqalu dibahasakeun laha ka itu imro'ah saha Subai'ah. Kana bukti itu imro'ah eta tahta zaujiha aya di bawah salakina itu imro'ah. Tufiya anu dimautan itu zauj an hati itu imro'ah wahia sareng ari itu imro'ah eta hubla anu kereuneuh. Wa khotoba tuluy ngahitbah ka itu imro'ah sa Abu Sanabil bin Bakak fa'abat tuluy nolak atawa mungpang itu imro'ah antan kiha kana yen kawin itu imro'ah ka itu Abu Sanabil. Faqala itu Abu Salamah wallahi demi Allah mayasluhun teu ngaluluskeun kami antan kiha kana ye antan kihi kana yen kawin anjeun ka itu Abu Sanabil hatta tadi sehingga yen ngaliwat anjeun akhirul ajalain kana tungtung dua mangsa. Pamakastu tuluy cicing kuring koriban barina deukeut min isrilayal tina 30 pirang-pirang peuting. Sumaja tuluy datang itu imro'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi unkuhi kudu kawin anjeun awewe. Hadasana Yahya bin Bukair anil Lais an Yazid an nabna Syihab kataba eta nyuratan kataba eta nyuratan itu aba ilaihi ka itu Yazid anna Ubaidillah sanyana Ubaidillah anna Ubaidallah sanyana Ubaidillah ya bani Abdillah akhbaro nyaritakeun itu Abdullah Ubaidillah an abihi ti hu ka itu Ibnu Syihab an abihi ti ramana itu Ubaidillah ana usanyana Kangjeng Nabi eta kata banyuratan Nabi ila ibnil Arqam ka Ibnul Arqam ayas ala kana yen nanyakeun itu Ibnul Arqam Subai'ah ka Subai'ah al-Aslamiyah kaifa eta kumaha afta geus matwakeun haka itu Yazid sa Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat itu Subai'ah afta geus matwakeun Nabi nikah kami idza wada'tu di mana-mana geus ngajuru kami an kiha kana yen menang kawin kami
Hadatsana Yahya bin Qaza'ah hadatsana Malik an Hisyam bin Urwah an Abi Hisyam anil Miswar bin Makhramah anna Subai'ah al-Aslamiyah nufisat eta di nafasan kumaha maksudnya nufisat eta di nafasan itu Subai'ah al-Aslamiyah ba'da wafati zaujiha dina sabanda pupus salakina itu Subai'ah bilayalin kalawan pirang-pirang peuting faja'a tuluy datang itu Subai'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam pastadana tuluy nyupri izin itu Subai'ah ka Nabi antan kiha kana yen kawin itu Subai'ah fadana tuluy ngidina Nabi lah ka itu Subai'ah fanakahat tuluy kawin itu Subai'ah. Babu qaulillahi ta'ala ari bab mertelakeun dawuhan Allah ta'ala wal mutallaqatu yatarabasna wal mutallaqatu jeung ari pirang-pirang awewe anu ditalak yatarabasna eta ngadago itu mutallaqat biang fusihinna kana pirang-pirang dirina itu mutallaqat salah sata quruin kana tilu pirang-pirang sucian wa qala sa Ibrahim piman di jalma tazawaja anu kawin itu man fil iddati dina waktu iddah fahadat tuluy haid itu man indahu disandinganna itu rajul atawa zauj salah sahiyadin kalawan tilu pirang-pirang hedan banat bain itu imro'ah minal awal ti salaki anu kahiji wala tahtasibu yang teu ngitung itu imro'ah bihi kalawan itu head liman kajalma ba'dahu dina sabandana itu zauj wa qala Zuhri tu tasabu tahtasibu ngitung itu imro'ah wa hada jeung ari ieu eta habun leuwih dipikaresep ila Sufyan mungguh Sufyan yani ngamaksud kami atau Sufyan kaula Zuhri kana dawuhanana Imam Zuhri. Wa qala samamar yuqulu dibahasakeun naon aqraat geus ikror saha almar'atu hiji awewe idadana di mana-mana deukeut naon haidu haidna itu mar'ah wa qawa aqraat jeung ikror itu imro'ah idadana di mana-mana deukeut naon tuhriha sucina itu imro'ah. Wa yuqulu jeung dibahasakeun naon maqraat henteu maca itu imro'ah bisalan qattu kana balik kotun sama sekali idala teu ikror meureunnya ma qaraat teu ikror itu imro'ah bisalan kana balik kotun sama sekali di dalam tujma di mana di dalam tajma di mana-mana henteu kumpul itu imro'ah waladan ka anak fi batniha dina beuteungna itu imro'ah. Babu kisati Fatimah binti Qais ari pamertelakeun Fatimah binti Qais qaulihi jeung dawuhan Allah wattaqullaha rabbakum wattaqu jeung kudu iusieun aranjeun kabeh Allah ka Allah rabbakum tegasna pangeran aranjeun kabeh la tukhriju ulah ngaluarkeun aranjeun kabeh hunna ka itu nisa min buyutihinna ti pirang-pirang imahna itu nisa wala yahrunya jeung ulah kaluar itu nisa illa ayatina kajaba yen ngadatangkeun itu nisa bi fahisyatin kajakana kagorengan mubayyinatin anu jelas wa tilka jeung ari itu madzkur eta hududullahi kapastian Allah atau hukuman Allah wa man yasajalma ya ta'adda anu ngaliwat batas itu man hududallahi kana batasan Allah faqad zalama makanya tegas zalim itu man nafsahu kana dirina man la tadri teu apal anjeun la alla buah-buah salo Gusti Allah yuhdisu eta nganyarkeun Allah banda dalika badina sabanda eta kaul amron kana urusan askinu anu nyicingkeun aranjeun kabeh hunna ka itu nisa min hayasu sakantum tina sakira-kira cicing aranjeun kabeh min wujudikum tina beunghar aranjeun kabeh wala tudarru jeung moal ngarupek wala tudarru jeung teu ngarupekeun aranjeun kabeh hunna ka itu nisa litudayyiku supaya rupek aranjeun kabeh alaiha karna rupek aranjeun kabeh alaihinna ka itu nisa wa in kunna jeung lamun bukti itu nisa eta ulati hamlin anu ngabogaan rereuneuhan fangfiku mangka nganapakahkeun aranjeun kabeh nganapakahan atuh aranjeun kabeh alaihinna ka itu nisa hatta yadona sehingga yen ngajurukeun itu nisa hamlahunna kana rereuneuhanana itu nisa ila qaulihi nepi ka dawuhan Allah ba'da usri yusra. Hadatsana Ismail hadatsana Malik an Yahya bin Sa'id an Anil Qasim bin Muhammad wa Sulaiman bin Yasar anna usanyana itu Sulaiman eta sami'a itu Sulaiman huma ka itu Yahya jeung Qasim yudzakirani nyaritakeun duanana Yahya jeung Qasim ana Yahya bin Sa'id bin As sanyana Yahya bin Sa'id bin As eta tolakon alak itu Sa'id bin Abdurrahman ka budak awewena Abdurrahman bin Hakam pantaqolna tuluy narima pindah itu bintun Abdurrahman ka Abdurrahman paursila tuluy ngutus atawa ngirim sa Aisyah ummul mukminin tegasna ummul mukminin ila Marwan ka Marwan wa huwa bari ari itu Marwan eta Amirul Madinah raja na Madinah
Ittaqi kudu sieun anjeun Allah ka Allah wardud jeung kudu ngabalikeun anjeun haka itu bintun ila baitiha ka imahna itu bintun. Qala Samarwan fi hadis Sulaiman dina hadisna Sulaiman. Inna Abdurrahman bin Hakam walaba eta ngalindih itu Abdurrahman ka kami. Wa qala Sa'al Qasim bin Muhammad awama balago naha jeung teu nepi ki ka anjeun naon sa'anu Fatimah binti Qais tingkahna Fatimah binti Qais. Qalat itu Fatimah la yadurru teu ngamadaratkeun ka anjeun naon Allah naon tadkuro naon Allah tadkuro yen teu nyebutkeun anjeun hadis Fatimah kana caritaan Fatimah. Faqala Samarwan bin Hakam ingkana lamun bukti eta biki di anjeun naon sarun kagorengan fahasbuki mangka ari anu nyukupkeun ka anjeun eta mah perkara baina hadzaini di antara ieu dua minasyari tina kagorengan. Hadasana sa Muhammad bin Bashar hadasana sa Gundar hadasana sa Syu'bah an Abdirrahman bin Qasim an abihi itu Abdurrahman an Aisyah anna sanyana itu Aisyah eta qalat itu Siti Aisyah ma li Fatimah ma eta kumaha li Fatimah ari Fatimah ala tataki nah henteu sieun anjeun Allah ka Allah yakni ngamaksud itu Siti Aisyah fi qaulihi dina ucapanna itu Marwan la sukna wala nafaqah. La sukna teu aya tempat cicing eta tetep wala nafaqah jeung teu aya nafkah tetep. Hadasana sa Umar bin Abbas hadasana sa Ibnu Mahdi hadasana sa Sufyan an Abdurrahman bin Qasim an abihi itu Abdurrahman qala saha Urwah bin Zubair li Aisyah ka Siti Aisyah alam taroina nah henteu ningali anjeun ila fulanah bintil Hakam tolako geus nalak haka itu fulana sa zaujuha salakina itu fulana albattata kana talak tilu. Fakharaja tuluy keluar itu fulana faqalat mangka nyarios itu Siti Aisyah bisa duka cida gorengna naon mah perkara sonaat anu geus migawe itu fulana. Qala itu Urwah alam tas mai nahan teu nguping anjeun fi qauli Fatimah dina ucapanna Fatimah binti Qais. Qalat itu Siti Aisyah amma annahu anapun sanyana kalakuan eta laisah henteu laha tetep pikeun itu Fatimah naon khairun kaalusan fi dzikri hadzal hadis dina nyaritakeun ieu hadis. Wa zada jeung nambahan saha Ibnu Abi Zinad an Hisyam kata beti Hisyam an abihi Hisyam abad nyacad sa Aisyah tu Siti Aisyah asyadal aib kalawan banget na nyacad. Wa qalat itu Siti Aisyah inna Fatimah sanyana Fatimah kana bukti itu Fatimah eta pimakanin wahisin aya dina tempat keung atawa tempat tandus. Pahipa mangka dipikasieun naon alana hiyatiha kana pajajahanana itu Fatimah. Falidalika mangka karena kitu arokhoso ngarusohkeun laha ka itu Fatimah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babul mutallaqah hari pamertelakeun awewe anu ditalak kita husia di mana-mana dipikasieun saha di mana-mana dipikasieun saha alaiha itu mutallaqah fi maskani zaujiha di imah salakina itu mutallaqah. Ayak tahima eta yen ngadatangan itu zauj alaiha ka itu mutallaqah au tabdua atawa ngadohirkeun itu mutallaqah ala ali ka ahlina itu zauj bi fahishatin kana kagorengan. Wa hadasani sahiban akhbarana sa Abdullah akhbarana saha Ibnu Jurayj an Ibnu Syihab an Urwah an Aisyah an karat itu Siti Aisyah dalika kana itu madzkur ala Fatimah ka Fatimah. Babu qaulillahi ta'ala wala yahillu jeung teu halal lahunna pikeun eta tetep pikelahunna pikeun itu nisa naon ayya ketumna yen nyumputkeun itu nisa makana perkara khalaqan geus ngadamel salo Gusti Allah fi arhamihinna dina pirang-pirang rahimna itu nisa minal haidi nyatana tina haid wal habali jeung reureueuhan. Hadasana sa Sulaiman bin Harbin hadasana sa Syu'bah anil Hakam an Ibrahim anil Aswad an Aisyah katam piti Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat itu Siti Aisyah lama aroda sama-sama ngamaksud sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyan piro yunapiro ayyan piro kana yen nafar nabi nafar teh berarti balik di mana di Muzdalifahnya kamana kamina gelap deui nya saeta balik deui ti Muzdalifah kamina aya runtuyanna teh kamina heula lin Muzdalifah heula
Nah eta we. Idzan dina nalikana kitu Sofiyatun aras ari aya Siti Sofiyah ala babi khobaiha dina hareupeun panto atau lawang tenda na itu Sofiyah kaibatan barina sedih. Faqala Nabi laha ka itu Siti Sofiyah akro kudu nutupan anjeun au halqa atawa kudu nulakan anjeun innaki sanyana anjeun eta laha bisatuna yakin anu nyengker ka kami. Akunti nah bukti anjeun afadti eta geus ifadah anjeun yauman nahri dina poenan mencit. Qalat itu Siti Sofiyah naam atos. Qala Nabi fanfiri atu kudu nafar anjeun idzan dina nalikana itu afadti yauman nahri. Babun wa bu'ulatuhunna jeung ari pirang-pirang salakina itu nisa eta hakun leuwih hak birodihinna kana ngabalikeunana itu nisa fil iddati dina waktu iddah. Wa kaifa jeung eta kumaha yuraji'u ngarujuk jalma almar'ata ka awewe idza talaqa di mana-mana nalak itu jalma haka itu imro'ah wahidatan kalawan talak hiji awis natain atawa talak dua. Hadasani sa Muhammad abarona sa Abdul Wahhab hadasana sa Yunus anil Hasan qala itu Hasan zawaja geus ngawinkeun saha makilun ukhtahu kadulurna itu makil dulur awewena itu makil fatolaqa tuluy nalak itu zawaj haka itu ukhtun tatliqatan kalawan hiji talak. Wa hadasani sa Muhammad bin Musa ibnul Musanna hadasana sa Abdul Ala hadasana sa Sa'id an Qatadah hadasana sa Al Hasan anna makil abna Yasar kanat bukti itu makil ukhtahu kadulurna itu makil tahta rajulin di bawah atawa di bawah teh maksudna mah pamajikanana hiji lalaki atawa di bawah hiji lalaki fatolaku tuluy nalak itu rajul haka itu ukhta atawa ukhtu summa khala tuluy kosong itu kahareup summa khala tuluy kosong saaha anha itu ukhtun hatan kodo sehingga ia narima beak naon iddatuha indahna itu ukhtun summa khotoba tuluy ngahitbah itu zawaj atawa rajul haka itu ukhtun pahamia tuluy nyegah saha makilun makil min dzalika tina itu hitbah anapan kalawan keras. Faqala itu makil khola geus ninggalkeun anjeun rajul anhati itu ukhtun wa huwa bari ari itu si rajul eta yuqdiru yaqdiru mampu itu si rajul alaiha ka itu si ukhtun sumayak tubuh tuluy ngahitbah itu si rajul sumayak tibu tuluy ngahitbah rajul haka itu ukhtun pahala tuluy ngahalangan itu makil bainahu antara itu rajul wa bainaha jeung antarana itu mar'ah atawa ukhtun. Panganzara tas kalungsurkeun salo Gusti Allah wa idza talaqtumun nisa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna ila akhiril ayat. Wa idza talaqtum jeung di mana-mana nalak aranjeun kabeh an-nisa ka awewe fa balagna tuluy nepi itu nisa ajalahunna kana waktu iddahna atawa beak iddahna itu nisa fala ta'dhulu mangka ulah nyegah aranjeun kabeh hunna ka itu nisa ila akhiril ayat. Pada tuluy ngagerohu ka itu makil saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqara'a tuluy macakeun Nabi alaihi ka itu makil fataroka macakeun Quran maksudna fataroka tuluy ninggalkeun itu makil alhamiyata kana nyegah wastaqoda jeung nuturut itu makil li amrillah kana parentah Allah. Hadasana sa Qutaibah hadasana Sales an-Nafi anna bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma tolako eta geus nalak itu Umar bin Al-Khattab imro'atan ka hiji awewe. Lahu milikna itu Ibnu Umar bin Al-Khattab wa hiya bari ari itu imro'ah eta haidun anu keur haid tatliqatan kalawan tatliqatan wahidatan kalawan hiji talakan fa amara tuluy marentah ka itu Ibnu Umar bin Al-Khattab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuraji'a kana yen ngaruju itu Ibnu Umar bin Al-Khattab haka itu imro'ah sumayam siku tuluy nahan itu Ibnu Umar bin Al-Khattab haka itu ka itu imro'ah hatta tathuro sehingga yen suci itu imro'ah sumatahi tuluy haid itu imro'ah indahu disandinganana itu Ibnu Umar bin Al-Khattab haidatan ukhra kalawan atawa kana haid anu sejen sumayam yumhilu tuluy nempokeun
itu Ibnu Umar bin Khattab haka itu imro'ah hatta tathura sehingga yang suci itu imro'ah min haidha tina haidna itu imro'ah fa in arada mangkalamun ngamaksud itu Ibnu Umar bin Khattab ayutoliqa kana yen nalak itu Ibnu Umar bin Khattab haka itu imro'ah fal yutolik maka supaya nalak itu Ibnu Umar bin Khattab haka itu imro'ah inna tathura dina nalikana suci itu imro'ah min qabli ayyu jami'a tina samemeh yen ngajima itu Ibnu Umar bin Khattab haka itu imro'ah fatil kal indah mangka ari itu indah eta allati anu amaru geus marentah salo Gusti Allah antu tolak kok kana yen ditalak itu imro'ah laha karena itu indah sanisa pirang-pirang awewe make tegesna pirang-pirang awewe wa kana sareng bukti sa Abdullah eta ita suila di mana-mana ditaros itu Abdullah antalika tina itu mazkur qala itu Abdullah li ahadihim ka salah sahijina itu nu kabeh in kunta lamun teh bukti anjeun tolako eta geus eta nalak anjeun haka itu imro'ah salasan kalawan talak tilu faqad harumat mangka nyata haram itu imro'ah alaika ka anjeun atatan kiha sehingga yen kawin heula itu imro'ah zaujan ghairuhu kasalianti itu rajul atawa ahad wazara jeung nambahan fi dina itu kaul sagoiru salianti itu Abdullah anil les kata bitil les hadasani sanafi qala sa Ibnu Umar lau tolak qata lamun teu manalak anjeun marrotan kana hiji au marroten atawa kana dua fa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam amaru eta marentah nabi nikah kami bihadza kana kieu babu murajaatul haid ada pamertelakeun ngarujuna anu haid hadasana sahajan hadasana sa Yazid bin Ibrahim hadasana sa Muhammad bin Sirin hadasana sa Yunus bin Jabir sa'altu naruskeun kami Ibnu Umar qala itu Ibnu Umar tolako geus nalak sa Ibnu Umar imro'atahu ka awewena tawa pamajikanana itu Ibnu Umar wahia bari ari itu imro'ah eta haidun anu nuju haid fasalat rasnaro sa Umar Sayyidina Umar Nabi sallallahu alaihi wasallam fa amara tuluy marentah Nabi ka itu Ibnu Umar ayyuraji'a kana yen ngaruju itu Ibnu Umar haka itu imro'ah sumayat laku tuluy nalak itu Ibnu Umar min kubuli indatiha tina arah-arah iddahna itu imro'ah kultu ngucap kami patatadu tuluy gawe indah itu imro'ah bitil tatlikoti kalawan atawa kana eta talak qala Nabi aroaita kumaha pendapat anjeun in ajaza lamun teh maapes itu Ibnu Umar wastah mako jeung bodoh itu Ibnu Umar babu tuhidunya hari ieu bab mertelakeun ngusut ngusut teh henteu dangdan kusut ngusut saha al mutawaffa anu dimaotan an hati itu imro'ah sazaujuha salakina itu imro'ah arba'ata asyuri wa asra kana 4 bulan pirang-pirang bulan jeung 10 poe jadi lamun dimautan ku salaki mah ditinggalkeun maut ngusutna teh 4 bulan 10 poe disebut we iddah kan lamun kunus sejen mah cenah henteu tapi biasana ngusutna geus 3 poe nya biasana wa qala saha Zuhri la aro teu ningali kami antak roba kana yen deukeut saha as-sobiyah al mutawaffa anu dimaotan anha ti itu sobiyah atiba kana seseungitan li anna alaiha karna sanyana eta tetep ka itu sobiyah al indatu ari indah hadasana sa Abdullah bin Yusuf barora sa Malik an Abdullah bin Abi Bakrin bin Muhammad bin Umar bin Hazmin an Humaid bin Nafi an Zainab ibnatu Abi Salamah anasanya itu Zainab akhbarot nyaritakeun itu Zainab huka itu Humaid hadhil ahadis kana ieu pirang-pirang hadis as-salasa anu tilu qala sa Zainab dakhaltu lebat kami ala Ummi Habibah zaujin Nabi tegasna bojonna Kangjeng Nabi hina tuwfiya dina nalika dimaotan sa abuha bapana itu Ummu Habibah
Abu Sufyan bin Harbin tegasna Abu Sufyan bin Harbin fadaa tuluy menta saha Ummu Habibah bitibin kana sesengitan pihi tetep dina itu tib soprotun ari warna koneng kholukun anu seungit au ghairuhu atawa salianti itu sofroh kholuk padahana tuluy ngaminyakan itu Ummu Habibah minhu tina itu tib jariyatan ka amat sumamasa tuluy nyabak itu Ummu Habibah bi aradaiha kana dua pipina itu jariyah sumakola tuluy nyarios itu Ummu Habibah wallahi demi Allah mali henteu eta tetep ka kami bitibi kana sesengitan min hajatin ari butuh Goiro anni salianti sanyana kami sami tu eta ngadangu kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi la yahilu teu halal imraatin pikeun hiji awewe tu minu anu iman itu imroah billahi ka Allah wal yaumil akhir yang kana poe akhir antu hida kana yen ngusut itu imroah ala mayyitin karena maut fauqa salasi layal dina saluhureun tilu pirang-pirang peuting illa ala zaujin kajaba karena maut salaki arba'ata asyurin kana 4 pirang-pirang bulan wa asron jeung 10 poe qala sa Zainab pada qala tutuli lebat kami ala Zainab ibnatu Jahsin hina tufiya dina nalika dimautan sahuha dulur lalakina itu Zainab pada tuluy menta itu Zainab bitibin kana sesengitan pamasa tuluy nyabak itu Zainab bin Hutina itu tib sumakolat itu Zainab amma ingat wallahi demi Allah mali bitibi min hajatin ghairu anni samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi alal minbar dina luhurun minbar la yahilu limra'atin tuminu billahi wal yaumil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa salasi layal illa ala zauji arba'ata asyuri wa asyru qalat saha Zainab wasami itu jeung ngadangu kami Ummu Salamah kaum Salamah taqulu ummu jaat datang saya imro'atun hiji awewe ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat itu imro'ah ya Rasulullah inna benati sanyana anak awewe kami tufiya eta dimautan itu ibnah anha tufiya eta dimautan anhati itu ibnah sazaujuha salakina itu ibnah wa qad istakat nyata geus ngocor naon ainuha panonna itu ibnah afat tak hulu naha menang make sifat kami haka itu ayen karena itu ayen sifatna sifat panon maksudna faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ulah marrota ini kalawan dua balik la au salasan atau tilu balik la jeung katilu kulo dalika ari sakabehna itu salas eta yaqulu nabi la ulah laktah naon tadi teh nya Sumakola terasnya ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna mahiya pasina ari itu sahanya hiya ari itu ibnah eta arba'atu asyurin 4 pirang-pirang bulan wa asrun jeung 10 wa qad kana nyata bukti saihda kunna salah sahiji aranjeun kabeh fil jahiliyah di zaman jahiliyah tarmi eta nenggor itu ihda bil ba'aroti ku tai garing ala rasil hauli dina tungtung taun jadi caritana teh lamun jalma ditinggalkeun maut ku salakina sok init atawa sok ditunana teh di jero imah pangbututna saha we lamun teu boga imah urang teu boga 2 nu batur imahna teh sok diteunana dina imah pangbututna make baju pangbututna anu disebut ngusut teh nya ngan di zaman jahiliyah mah sataun cicing di dinya tuluy dina sela-sela sataun teh engke di akhir didatangkeun rupa-rupa sato naon we satona teh bisa domba bisa munding bisa orai bisa naon we aya kepercayaan setiap nu dicabak ku awewe eta bakal pae domba bakal pae kudu eta tadi cabak kulitna engke geus tamat sataun kaluar si awewe eta teh tina imah anu eta teh geus kaluar ditengoran we kunaon ku tai garing tai sato maksudna baca hadisna gara kahanap qala sahumain fakultu maka ngucap kami li Zainab ka Zainab wa matar mil bil ba'aroh ala rasil haul
naon cenah ari nengoran ku tai garing dina tungtung taun teh. Faqala sa Zainab kanat bukti sal mar'atu hiji awewe ida tufiya di mana-mana dimautan an hati itu mar'ah sa zauju hasalakina itu mar'ah dakhala tah asup itu mar'ah hibsan kana gubuk tes lain saungan imah ngan siga saung kumanya imah leutik we gubuk sakaya gubuk ormis kicenah gubuk teh imah gubuk orang miskin gubuk ormis wala bisat jeung make itu imro'ah syarrosya biha kana panggoreng-gorengna pakaianana itu imro'ah walam tafsir jeung henteu nyabak itu imro'ah tiban kana sesengitan atawa kana minyak hatta tamuro sehingga yen ngaliwat biha ka itu imro'ah naon sanatan sataun summa tuwfiya tuluy didatangan itu imro'ah bidabatin kalawan sato himar ausat atawa domba au toir atawa manuk fataftaddu tuluy ngusap itu imro'ah bihi kana itu kulun faqallamat taftaddu mangka saeutik pisan taftaddu anu ngusap itu imro'ah bisain kana hiji perkara ilam mata kajaba paeh itu se sumatahru tuluy kaluar itu imro'ah fatu to maka dibere itu imro'ah ba'arotin kalawan tai garing baturma tuluy dialungkeun itu ba'aro sumaturoji tuluy balik itu imro'ah ba'du dina sabanda eta atawa dina sabada kitu makana perkara saat anu karep itu imro'ah min tibin tina sesengitan au goirihi atawa salianti itu tib jadi ngusutna teh salila sataun zaman jahiliyah mah baheula bari aya tambahna beri tengoran tai garing suila ditaros saha malik ma eta naon taftaddu bi ari lafat taftaddu bi ngusap kana kulun qala itu malik tamsahu eta ngusap itu imro'ah bihi kana itu kulun jildaha kana kulitna itu naonnya imro'ah babul kuhli eta teh ariba mertelakeun disifat panon lil hadati pikeun anu ngusut hadasana sa Adam bin Abi Iyas hadasana sa Syu'bah hadasana sa Humaid bin Nafi an Zainab ibnatu Ummi Salamah tegasna putri na Ummi Salamah an ummihati ibuna itu ibna annam ro'a sanyana hiji awewe tufiya eta dimautan sajaujuha salakina itu imro'ah fa khosu tuluy mikasieun kaum ainaiha kana panon dua panonna itu imro'ah fatu maka datang itu kaum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fastadanu tuluy nyubrih idin itu kaum huka nabi fil kuhli dina make sifat panon faqala nabi la takahhal ulah nyipat panon anjeun kodekana nyata geus bukti sahidakuna salah sahijina aranjeun kabeh tamkusu eta cicing itu ihda fisarrin dina gor fisarri ahlasiha dina goreng pakaianana itu ihda au syarro baiti syarri baitiha atawa dina goreng imahna itu ihda faida kana maka di mana-mana bukti naon haulun sataun atawa tepung taun famarotah ngaliwat naon kalbun anjing romat ngalungkeun itu imro'ah bi ba'rotin kana kotoran atawa kana tai garing fala kana kotoran atawa kana tai garing titik eta teh atawa koma fala mangka ulah kitu hatta tamdi ya sehingga yen ngaliwat naon arba'atu asyurin opat pirang-pirang bulan wa asrun jeung 10 wasami itu jeung ngadangu kami Zainab ibnatu Ummi Salamah hadisun nyaritakeun itu Zainab an Ummi Habibah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala Nabi la yahilu limra'atin muslimatin tu'minu billahi wal yaumil akhir an tuhida kana yen ngusut itu imra'ah fauqa salasah dina saluhureun 3 pirang-pirang poe salasati ayam illa ala zaujiha kajaba karna salakina itu imra'ah arba'ata asyuri wa asro ulah cenah nepi ka sataun mah cek Rasul hadasana sa Musaddad hadasana sahabi surun hadasana bisrun hadasana saha Salamah bin Alqamah an Muhammad bin Sirin qalat sa Mu'tiyah nahaina ngalarang ka kami an nuhidda kana yen ngusut kami aksaro kana leuwih loba min salasin tinimbang 3 poe illa bizauj kajaba karna salaki babul kusti ariba mertelakeun cocolok sifat lil hadati pikeun anu ngusut ingda tuhri dina nalikana suci hadasana sa Abdullah bin Abdul Wahhab hadasana sa Hamad bin Zaid an Ayyub an Hafsah an Ummu Itiyah qala itu ummu kunna bukti kami naha eta ngalarang kami anu hida kana yen ngusut kami
ala mayitin karena anu maut fauqa salas dina saluhureun 3 poe illa ala zauj kajaba karena mautna salaki arba'ata asyuri wa asra wala naktahil wala nuktah naon nuktahala jeung henteu disifat kami wala natayyaba jeung henteu make sesengitan kami wala nalbisa jeung henteu make kami sauban kana pakaian masbugon anu dicelep ila sauba asob kajaba pakaian bangsa Yaman pakaian anu dijieun tina bahan daun wa qad rukhisa nyata geus dirusahkeun salana kami inda tuhri dina nalikana suci idak tasalat di mana-mana narima adu saidana salah sahiji kami min haidina min haidi hatina haidna itu ihda fi nubdatin dina sateuk-teuk min kusti adfarin tina misahkeun pirang-pirang kuku wa kuna jeung bukti kami eta nuhia dilarang kami anit tiba il janazah tina nuturkeun janazah babu talbis talabasu make saha al hadah anu ngusut siabal asob kana pakaian asob hadasana sa Fadl bin Duken hadasana sa Amrus Salam an bin Harbin bin Harbin an Hisham an Hafsah an Ummi Atiyah qala itu ummu qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahilu limra'atin tu'minu billahi wal yaumil akhir an tuhidda fawqa salasi illa ala zauji fa innaha la taktahillu wala talbasu sauban masbugon illa sauba asom wa qala sal ansor hadasana sa Hisham hadasana sa Hafsah hadasatni saha Ummu Atiyah nah ngalarang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wala tamasa jeung ulah make itu imro'ah tayyiban kana sesengitan illa adana kajaba di mana-mana deukeut dida adna kajaba di mana-mana deukeut na dihijikeun illa adna tuhriha kajaba di mana-mana deukeut sucina itu imro'ah ida tahurat di mana-mana suci itu imro'ah nubadatan kana neuteuk min kustin tina cocolok sifat wa adfarin jeung pirang-pirang kuku babun waladina jeung jalma-jalma yutawaffauna anu dimautan itu ladina mingkum ti arajan kabeh wa yadaruna jeung ninggalkeun araja itu jeung ninggalkeun itu ladina azwajan kana kapirang-pirang awewe ila qaulihi bima tamaluna khabir sebetah cicing ya hadasani sa Ishaq bin Mansur habarana saha Rauh bin Ubadah hadasana saha Syiblun an ibni Abi Najih an Mujahid waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan qala itu Mujahid kana bukti naon hadihi iddatu itu iddah tatadu eta gawe iddah itu imro'ah iddah ahli zaujiha disandingkeun ahli atawa keluarga salakina itu imro'ah wajiban kalawan wajib Fa'azara taskan usulkan salah usia Allah waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan kana wasiat ya azwaji kapirang-pirang salakina itu imro'ah itu ladina mataan kana banda ilal hauli nepi ka tungtung haul ghairu ikhraj kalawan teu kaluar fa in kharajna maka lamun kaluar itu bisa farajna maka aya dosa eta tetep ana iku karanya kami pimarina perkara fa'alan migawe itu bisa fi anfusihina dina pirang-pirang dirina itu nisa min ma'ruf tina anu dikanyahokeun atawa tina anu gawe tina gawe hade qala sabu jahil jala ngajadikeun salah Gusti Allah ka itu nisa tamam masana kana sampurna sataun sab'ata asyurin wa asyrun alaila tegasna kana kana 7 pirang-pirang bulan 20 pirang-pirang tadi wasiatan karena wasiat insyaallah mungkar itu imro'ah sakana ta cicing itu imro'ah fi wasiat dina wasiat itu imro'ah wa insyaallah mungkar itu imro'ah kalau jata kalau itu imro'ah wa bari hari itu kaul eta qaulullah ta'ala lawan Allah ta'ala wa ikhraj wa in kharajna fala junaha alaikum wal iddatu maka hari idah eta kama sabeutikeun perkara ya anu hari itu idah eta wajibun anu wajib alaiha ka itu imro'ah zaman nyangka itu Ibnu Abi Najih itu kan zalika kana eta hadis anu Mujahid kana binti Mujahid wa qala sa'at qala sa Ibnu Abbas nusikhat geus dinasana hadil ayat ayat iddatuha lafal iddatuha indah ahliha fatatadu maka gawe indah itu imro'ah ayat sa'a sakira-kira karep itu imro'ah wa qaulullahi ta'ala jalla wa ala wa qaulullahi ta'ala jalla wa ala dawuhan Allah ta'ala wa ira'iraj lafal wa ira'iraj wa qala saha wa insyaallah mungkar itu imro'ah yang kadda tanggal indah itu imro'ah indah ahliha disandingkeun keluarga itu imro'ah wasakana tinggi itu imro'ah fi wasiyati hadina wasiyatna itu imro'ah wa insyaallah mungkar itu imro'ah kalau jata kaluan itu imro'ah li qaulillahi ta'ala karena dawuhan Allah ta'ala wala junaha alaikum fi ma fa'alna
Qala sa'at sumajat datang samiro sur ayat waris manusia kau tuluy binasa. Naon asuna lapada sunna fatatadu maka gawe fatatadu maka ari indahna itu mar'ah eta hayu susah sakira-kira karot itu mar'ah wala sukna jeung teu kudu diimah laha milikna itu mar'ah. Ada sana sama Muhammad bin Kasir an Sufyan an Abdullah bin Abi Bakrin bin Umar bin Azmin ada ni saha Umair bin Nafi an Zainab bin Ummi Salamah an Ummi Habibah ibnatu Abi Sufyan lama jasa sama-sama datang ka imro'ah naon nahiyu abiha berita atau beja maut bapana itu imro'ah teh maksudna Ummu Habibah bitibin karena sesengitan famasahat tuluy musab itu Ummu Habibah ziro aiha karena dua sikuna itu Ummu Habibah waqala dinyarios itu Ummu Habibah mali ma teu aya eta tetep pikeun kami bitibi kana sesengitan min hajatin ari pangabutuh laulaan lamun mah henteu sanyana kami sami eta ngadangu kami an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu eta ngadangu Nabi la yahilu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tuhiddu musud itu imro'ah ala mayyitin karena maut fa masalasi illa ala zawji arba'ata asyhur wa ashr babu mahril bagi atau pertelakan mahar anak pelacur wanikah fasid jeung nikah fasid. Waqala salah hasan tidak tasawaja di mana-mana kawin jalma mujarromah dan kemujarromah wa bari ari itu jalma eta layas mulu teu apal itu jalma furiko karena dipirang bainahuma di antara jalma jeung itu mujarromah walah jeung eta tetep ka itu mujarromah mari perkara akhodat anu nyokot itu mujarromah walaisa jeung teu aya lah ka itu mujarromah sabae saliyati jalma sumakola tuluy ngucap itu si jalma ba'du dina sabana kitu lah ka itu mujarromah sifat kana sidakuha ali sidakna itu mujarromah ada sana Ali bin Abdillah ada sana Sufyan bin Zuhri an Abi Bakrin bin Abdurrahman an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala itu abi nah hadis kalana Nabi sallallahu alaihi wasallam ansam nil kalbi dina ladang anjing wa hulwanil kahin jeung omongan dukun wa mahril bagi jeung mahar pelacur. Ada sana sasumpah ada sana Sa'ad bin Abi Juhaifah an abihi itu awan. Qala itu abi. Lana geus ngalana Nabi sallallahu alaihi wasallam al-washimah ka awewe anu nepungkeun buuk wal mustausimah jeung anu ditepungkeunana. Wakilah riba jeung ada barang riba wa wakilah jeung anu wakilanana itu riba wa nah jeung ngaran Nabi ansam bil kalbi tina ladang anjing wa kasbil bagi jeung tina ngasabna pelacur walah il musawwirin jeung ngalahnat Nabi ka anu sok ngagambar. Ada sana Ali bin Ja'di akhbarona saha Syu'bah Muhammad bin Huja bin Juhada an Abi Hazim an Nabi Hurairah naha ngalarang Nabi sallallahu alaihi wasallam anil kasbil iman tina kasabna iman. Jadi imam maulah kasab kudu cici. An kasbil ima teh ngagawekeun budak awewe tapi ngagawekeunana lain dina alus ngagawekeun dina bagyun cek urang mah sahid jadi germo gitu tah ngagawekeun batur awewe jadi pelacur. Babul mahri ari bertelakeun mahar setengah dua karasi lil madhul pikeun anu diduhul saha alaiha itu marah wa kaifa jeung eta kumaha duhul ari duhul au talaqo atawa anu nalak haka itu marah qabla duhul dina samemeh duhul wal masis jeung masis duhul jeung masis teh sabenerna eta keneh jima. Hadasana sa Umar bin Zuroroh akhbarona sa Ismail an Ayyub an Sa'id bin Jabir qala itu Sa'id kul ngucap kami libni Umar rajulun ari hiji lalaki qodapaya tegas ngodap itu rajul imro'atahu ka imro'ahna ka sapamajikanana itu rajul faqala itu rajul farraqo geus mirak sa Nabi sallallahu alaihi wasallam atawa misah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam baina akhawai bani Ajlan antara dua jalma bani Ajlan wa qala Nabi Allahu ya'lamu anna hadakum makadzibun fahal minkum mataibun geus kamarilin fa abaya tuluy nolak itu akhawai
Faqala Nabi Allahu ya'lamu anna hadakum makadzibun fa hal minkum mataibun fa abaya itu akhwai. Fafaroko tuluy mirak atawa misakeun Nabi bainahuma antarana itu akhwai. Qala sa'ayu. Faqala sa'ali ka kami saha Umar bin Dinar fil hadis eta tetep dina hiji dina eta hadis sayun ari aya hiji perkara la aro anu henteu nguping kami ka anjeun ta tu hadisun nyaritakeun anjeun hukana itu qala itu Ayub. Qala saha rajul. Aya nu eueuh cenah tina hadis eta teh kacaritakeun. Kieu teu kacaritakeun teh. Qala saha rajul hiji lalaki mali ma eta kumaha ari harta kami. Qala Nabi lama lah teu aya harta eta tetep laka keur anjeun ingkunta lamun bukti anjeun sadiqon eta anu bener faqad dakhalta makanya ta asup anjeun biha ka itu mar'ah wa in kunta lamun teh bukti anjeun kadiban eta anu bohong bahwa mangka itu kadib eta abadu leuwih jauh itu kadib mingka tibati anjeun nya teu kudu nanyakeun mahar. Namun aya awewe jeung lalaki anu silih lian salaki pamajikan tuluy pisah duanana talak berarti tuluy lalaki nanyakeun harta nu dibikeun ka awewe cenah kumaha cenah ari harta kami menjadi mahar teh ya cek Nabi teh da harta lamun teh mah anjeun bener da anjeun pan geus kajima ka eta awewe berarti mayar eta we wungkul dina bahasa sajen mah istahlalta ngahalalkeun parji we wungkul eta mah meuli maneh macana lamun maneh bohong mun maneh bohong mah abadu leuwih jauh perkara eta teh lain ngan sakadar tina masalah naon wungkul mahar wungkul tapi bakal aya hukum qodab kaituna. Babul mut'ah ari bab pertelakeun mut'ah lillati pikeun awewe lam yufrad anu teu dimaharan sahalaha itu lati liqaulihi ta'ala karena dawuhan Allah taala la junaha alaikum in talaqtumun nisa amalam tamassuhunna salagina henteu ngajima ranjeun kabeh hunna ka itu nisa ila qaulihi innallaha bima ta'maluna basir. Wa qaulihi jeung dawuhan Allah walil mutallaqat mataun ari banda bil ma'ruf kalawan hade haqqon naonana haqqon hakna alal muttaqin ka jalma anu taqwa kadzalika eta kitu yubayinu ngajelaskeun sallallahu alaihi wasallam karanjeun kabeh ayat dihi kana pirang-pirang ayatna Allah la'allakum ta'qilun walam yadkur jeung teu nyaritakeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam fil mula'anah mut'atan kana mut'ah hina talaqo dina nalikana nalak itu kahareup haka itu mut'ah sajaujuha salakina itu mut'ah atawa imro'ah pek bisa. Hadasana Qutaibah bin Sa'id hadasana Sufyan an Umar an Sa'id bin Jabir ari bin Umar anna Nabi sallallahu alaihi wasallam taqala Nabi lil muta'inin pikeun anu silih lian hisabukuma ari hitungan anjeun duaan eta alallahi ka Allah ahadukuma ari salah sahijina anjeun duaan kadibun eta anu bohong la sabila anu teu aya jalan eta tetep laka ka anjeun alaiha ka itu imro'ah. Qala itu rajul ya Rasulullah mali eta kumaha ari harta kami qala Nabi la mala laka in kunta sodaqta eta bener anjeun alaiha ka itu imro'ah fahuwa mangka ari itu mal eta bima kalawan perkara istahlalta ta geuning aya anu nyupri halal anjeun min farjiha tina farjina itu imro'ah eta mah mayar eta we wungkul cenah tong teuing nagih deui wa in kunta lamun teh bukti anjeun kata beta eta bohong anjeun alaiha ka itu imro'ah fadaka mangka itu kata beta eta ba'adu lebih jauh itu taka wa ba'adu jeung lebih jauh itu taka laka ka anjeun min hati itu imro'ah bakal lebih jauh nya kudu qodab teh nya lamun hayang balik deui kudu naon heula ayamu halil hula. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun nafaqah wallahu a'lam bishawab.